Sebenarnya kolot baheula salah ngelakuin teh. Maksud? Anu akeun di baheula mah kan gerak gede, gerak lompat. Dina hurip ge salah, dina hurip ge hayam. Kuduna teh lain gerak gede, gerak lompat. Gerak gede, gerak lompat. Aing teh mah ku buru tutup dengan beres mun goblok. Gerak gede, gerak beunghar. Nah, mana goblok. Da eta ku hayam. Bapak itu gerak gede, gerak lompat. Jadi si dipacok kumamun huripna ulah ku hayam, ulah make hurip we sakalian. Gerak gede, gerak beunghar. Aing teh mah tutup anjing gerak. Kumis jorok. Juga mah Robin Hood Indonesia we. Bukan. Buk dah hideung. Anjing geus mah kapacawan ieu mah. Betul. Begitu kadorong handapna bodas.